Bah, bisa bisa ente ngerayu saya. Mah, Cemen buat abah mah. giliran katanya giliran. Giliran bahasa. Dari abah dulu. Nih. Siap gua rayuin kamu, tapi dengan catatan jangan tertarik sama abah. Kalau cinta Abah udah punya, ada yang punya. Gini nih. Beli jarum sama peniti. Assalamualaikum cantik. Aduh, Silakan. enggak gitu. Enggak, saya bawa ting mahal, rayang. Andai aku jadi kapal. Boleh anjing. Aing nyeri hati ku andai kan aku jadi kapal. Kan kusirami bunga-bunga. Nyambung. Mau ibu. Bapak kamu tukang geyobot ya? Enggak, Oh, enggak. Enggak. Oh, enggak. Oh, jawabnya tuh kok tahu? Kok tahu? Hah? Mang Canil. Tukang. Tukang bandrek. Kamu mau gitu jawabnya, kok tahu kita? Kok tahu? Karena kamu telah mengamnestiskan hatiku. Kurang kene. Kali. Aduh. Kemana gitu? Wah, kata Salah. Penuh perasaan atuh mun. Udah sama Apuh yang paling gombal itu. Coba Bu, Berat tuh. Coba Mister Apuh gombalin Bu. Bapak kamu tukang ini kita tahanan itu ya. Ya atuh. Tilik tik tik tilik tik dem. Anjir. Budak leutik etana kalem. Eh. Mau tidak? Asli aku. Aing tuh bisa ngarayu saya terlalu lemah terhadap wanita. Henteu. Beda tuh. Lain kok tahu? Bang, si gaduh hoyong kita Bapak. Andaikan aku jadi kapal. Kan ku sirami. Bunga-bunga Racun. Aing di ieu kita ngarayu mah euy. Iya, cenah kita. Berarti saya kalah ya. Saya kun lagi gun. Sampai meluluhkan hatinya. Nah, iya. Karena luluh jadinya. Gas kene cumanakna. Tabak. Bah, halus bah. Gua rayu lagi ya. Sus, tahu alarm? Tahu. Yang bunyinya gimana? Tahu bedanya alarm sama sus? Tahu. Apa coba? Alarm. Iya. Bedanya kan enggak gelap. Gelap. Alarm mah naon? Karena gelap. Alarm gini. Aliran. Eta mah aliran. Aliran monyong. Lain. Da alarm mah da kudu poe. Lain monyong. Yang maksud abang gua. Lain. Aliran poek. Alarm poek, bener. Cek jeung mana? Lain poek. Apaan apaan alarm Lain mah poek, kudu bedem. poek. Tuh, alarm mah kudu poek. Poek. Ari abah naon alarm naon? Kalau alarm Ya, untuk menggugahkan. Ya. Kalau cemana Untuk mengheeskan. Menggairahkan, menggairahkan. Kelepasan dulu. Lebar. Lebar. Nah, betul. Kalau alarm Ya. buat menggugahkan. Ya. Kalau sus sangat menggairahkan. Ini menggairahkan. Nah, maksudnya teh nyamuk. Teh nyamuk. Pernah alarm jeung ieu Apaan jeung alarm? mati lampu. Sok alarm teh poeknya. Nih, Ih, salah. alarm teh Poek. poek can aya lampu. Nah, coba. Alarm di dieu mah yeuh, eh. Alarm di dieu mah. Lamun hudang isuk-isuk teu daek sareng, nah HP Eta teh alarm teh poek. Can aya cempor, can aya listrik pisan. Masih kene ku cempor. Alarm mah. Masih kene ku cempor. Aduh, ah coba mah. Alarm. Poek. Poek lieur. Aya alarm poek. Eta mah Aya. Pengalaman ya. Aduh. Tapi mah pengalaman. Ya bener. Alarm mah Poek. poek. Baheula mah ku ieu ku cempor. Aya ieu. Alarm teh po. Poe. Alarm teh po. Alarm teh po. Poe. Alarm teh po. Nada nada dering. Nada dering. Nyahoan ararem. Apaleun alarm teh. Apaleun. Isuk-isuk nyarikeun. Ya itu benar. Nada dering eta mah meureun. Nah, dering lain eta, Gun. Tanyakeun atuh. Ayeuna dering jeung alarm kumaha? Beda alarm mah poe. Beda poe. Ararem mah. Ayeuna dering. Jelema gering. Jelema gering. Can ieu tah pengalaman ararem. Apa lagi? Can abi mah atos. Nanya jelema gering. Abi mah atos. Terus pengalaman ararem teh poe. Aneh. Eta mah cempor atuh ber. Paingan atuh alarm mah kieu. Rumeuk. Tinggalin rumeuk. Jadi bedana bedana nada dering teh naon jeung alarm teh. Tah. Eh nada dering kumaha nada dering? Ah, eta nada dering. Ada lain jelema gering jelema gering. Nada dering. Ari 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 jeung eta alarm jeung nada dering. Ke alarm. Poe. Alarm alarm ieu mah. Caang di itu mah alarm teh. Nah, becaang. Cempor. Eta mah Caang can cek aing. pengalaman. Ya benar. Caang. Can pengalaman eta mah abi mah pengalaman. Aing lieur. Ari lain Alarm poe. lain bedana. Oh. Alarm poe ke. Eh cuman eta alarm nu kumaha poe? Apa alarm teh? Ararem mah apa? Kumaha? Apaan ararem apaan teu ditu teh bedi naon. Oh sirine eta mah lain alarm. Lain alarm alarm jeung. Can aya lampu baheula mah. Dengekeun tah can aya lampu mah. Nya kela ieu maksudna aing jadi pabelit. Maksudna alarm aya aya serangan eta kumaha maksudna? Seranganana teh ti ditu. Tembakan. Nya tembakan ti gunung teh. Iya, Baheula mah. iya mah bedana bedana alarm jeung Keur alarm diserang. Henteu da nyala rumput. Berdaya henteu waktu harita. Henteu da nyala rumput di kolong ieu. Di kolong kumaha Eh wae maksud posisi. cemana alarm poek eta kumaha maksudna orang teu paham gitu. Apaan ararem mah teh teu meunang caang. Maksudnya gitu. Teu meunang caang mah. Iya, Pak. Alarm Kudu paroe gitu. Nya, kudu Lamun aya paroe. suara alarm, Apa jadi kieu coba kalau mun eta HP alarm dah hurung gancang poe ka lain. Bener. Bos Nya da ararem. keur sekolah pengalaman alarm meureun nya. Da bener baheula mah ararem teh kudu poe. Tuh. Iya, Pak, ala Cempor oge tah nya. Jadi kerasa dengekeun heuh. Aya cempor oge di eta ge cempor ge kudu dihalangan kena emer. Alarm teh. Kudu dipoekan. Aya nada dering cuman kumaha? Nada dering tah. Jelema gering. Jelema gering ngomong. Iya mah nada dering. Nada nada dering. Lain jelema gering nada dering, bedana nada dering jeung alarm kumaha tah. Kalau alarm mah Lah bedana. Alarm mah nyarumput. Nah, alarm mah nyaruput nah HP alarm mah. Aya nada dering naon tah? Poek. Poek. Di mana di nada dering jeung jelema gering mah. Heeh. Kumaha? Kela Abi mah kela. pengalaman keleutik atuh. Berarti pengalaman nada dering lagi kan rangkang. Usum pakai, Tuh. usum ararem. Jadi berarti poek barang gitu. Baheula mah poek. Ayeuna ayeuna. Caang teh. Lamun aya alarm caang keneh. Tuh, araroe. Ini sih. Poek apaan make lampu, make ieu teh ya. Karek ayeuna tanya alarm poek batur mah mau lampu alarm Sejarah anyar. tuh sejarahnya. Oh bisa bahasa naon cemana? Meureun waktu cemana keur zaman eta ngarti meureun aya Jepang ngaliwat gitu. Ah, panjang jeung Jepang Pernah ngomong naon tah si Jepang pas ngaliwat ka cemana? Aya ieu ieu seta. Ieu mah keukeun yang alarm alarm tah. Alarm badan alarm jeung nada dering kumaha sih gitu. Lamun jauh-jauh ieu mah alarm geus beunang. Apan baheula teh gun. Keur baju di keur eueuh baju. Ieu mah alarm baju na teh eta dengan baju karung teh baheula. Alarm teh di karungan. Sanes beda deui eta mah. Aya alarm kumaha tuh can aya. Gerombolan eta mah. Lain alarm ieu mah jeung nada dering bedana kumaha? Panana dering mana ala HP alarm tah kumaha. Ini goromola mah ya kudu pararoe. Alarm Intina mah poek. Ieu mah ararem bae kana dina HP ieu mah lain. Atuh jaga sambungan. Ari alarm eta di nu naon? Diteundeunna di nu naon? Zaman cemanah zaman di naon teh? Tapi di kolong imah Alarm teh. Nyala rumput. Eta cenah alarm teh di Alarm lain nanyakeun di kolong imah. Lain nanyakeun di kolong imah. Pan ieu cemanah zaman zaman ayeuna mah alarm teh dina HP. Tah zaman cemanah di mana alarm teh tunana? Ararem. Keleutik. Lain alarm keleutik. Alarm ieu mah pan alarm di mana itu? Bedil. Kan zaman ayeuna mah alarm teh dina HP nya. Nya. Tan zaman cuman kapur ke alit alarm dia naon disimpenna cenah. Ngadangu alarmna. Di eta di gunung-gunung baheula mah sok aya gunung Oh, aya kan. alarm di dieu teh. Nya, Kumaha tembakan sorana eta? teh. Sorana. Ada. Peragakeun sora alarm Aya waktu alarm zaman harita. menuju zaman cemana aya soraan alarm. Aya. Kumaha sorana Bisa. apa cenah? Dar dar. Lain alarm sama lain. Nu perang mah eta mah. Nu Perang perang teh mah alarm kitu. Ini alarm zaman baheula jeung alarm ayeuna kumaha nih? Abah hayang ngadenge. Sok. Apalah tuh. Apalkeun cek abah oge ari sakola teh kudu rek ngapalkeun. Cuman eta teh lain-lain alarmnya diluruskeun bising sobat-sobat teu paham itu teh sirine lamun zaman perang mah. Pertanda ieu aya tanda ayeuna ge aya keneh itu untuk BMKG biasa namanya. Tuh da alarm mah kudu poek cenah. Hal darurat. Hal darurat gitu. Tah, Siga eta imsak aku gitu. jelaskeun nya. Alarm. Alarm dah Masih kitu ieu keneh mah aya alarm. disalahkeun keneh aya nu cemanah kumaha. Mah alarmna dah. Zaman emak cemanah aya alarm. Aya. Sarana kumaha? Acarana baheula Sorana mah. Nya. Sorana teh kos bedil durar dedor. Eta mah lain alarm sora Eta mah tembakan. perang eta mah. Perang. Film perang. Perang baheula mah. Ari cemana zaman cemana aya alarm? Kayak ge tongo. Alarm zaman cemana aya alarm pan? Ieu mah ieu Kudu poek, kudu. Mister Apuh perlu dilempengkeun. Perkawis alarm jeung Nada-dering. Nada-dering. Aya alarm mah berarti Sirine. pemberitahuan bila mana ada suatu daerah yang kena bencana atau ada apa-apa di situ terdengar suara apa? Bedil. Eta nada dering. Suara naon? Suara bedil. Oh, jadi alarm nu ku suara bedil. Alarm. Alarm. Suara alarm. Alarm mah poeknya. Ari zaman cemana meunang ngahurungkeun alarm teh? Zaman cemana meunang ngahurungkeun alarm? Teu meunang da eueuh Nya, HP bisa cema- baheula mah. Atuh eueuh HP. Oh kudu poek we kitu. Poek. Apan eta ge apan minyak tanah ge sareter. Nya. Minyak tanah sareter 50. 50 setengah setengah teh sareter salawe. Aing Baheula mah. Mana? Kenapa ieu mah? Nanya alarm jadi kena minyak tanah. Alarm. Apan ieu poek. Poek. Jadi zaman cemana mah alarm teh minyak tanah. Cempor. Lain. Cempor. Tuh. Listrik mah ku setrum gitu. Eta mah. Cempor. Aya. Ayeuna listrik ku setrum. Cuma seumur Eta umur. pangna teu aya kumaha eta ka mana cenah alarm harita. Poek. Poek. Oh, Jadi zaman zaman cemana mah teu meunang ngahurungkeun nada dering teh nya alarm teh teu meunang. Teu meunang. Oh, jadi kudu poek begitu. Atuh. Karena alarm. Nada dering di bawah teh. Nada dering. Ring naon? Nada dering, pan kudu nada dering. Eta lampu. Apan aya ieu aya cempor. Nada dering ieu mah nada dering. Tuh, kan. Pemberitahuan. Tong ditempean we atuh.